Bubur sumsum jeung malaning kurang uyah. Assalamualaikum brother aing semua. Tutut ka talaga. Mawana pacul jeung ayakan. Nu kitu patut hayang asup ka surga. Salat ge jarang pan. Thank you for the happiest year of my life. Sanajis-najisna sungut anjing masih bisa dibersihanana. Sanajis-najisna sungut jelema hese ngebersihanana ge. Thank you for the happiest year of my life. Cair dina kesik, dituruban gedung kalapa. Ulah beger ti leutik nyerekan nang bapak sia nya. Wis teko wayahe saiki joget wae, laleke masalahe, buang kabeh bebane. Mending jomblo daripada bobogohan masa ukur ngajagaan jodoh batu. Ngala tutut ka talaga. Mawana ayakan jeung pacul. Nu kitu patut hayang ka surga. Salat ge jarang pan. Allah. Malak jair dina gesik dituruban gudon kalapa ulah beger ti leuletik bisi nyerekan indung bapa si. Thank you for the happiest year of my life. Anggap aku ini sangu sesa yang bisa kau remehkan. Maka tetap setia menunggumu. Ku tahu kau Jago, abang jago. Sorry bang jago, ampun bang jago. Bray, ari hayang ka awewe ulah pandang bulu nya. Sorry bang Ngalang jago, layang di nu ampun ieu. Bang jago. Kumbahe baraya oge. Aing hayang mah sengkubu kumbahe baraya oge. Ampun bang jago. Abang jago. Sorry bang jago, ampun bang jago. Ka awewe yo. Kabogoh. Jika-jika dina daun awi melakangkung dina jambatan, siga-siga kabogoh abi ngalangkung kokolebatan. Eh sia barudak lamun ngomong ulah sok tunyer baturnya, dewek mah aya pantunna yo. Ari lantang-lantang pati awe gemong pitalieun, ari lagam-lagam santi, ari ngomong putihnya dia. A few moments later. Wangi kembang melati selalu mekar setiap pagi. Rasa bahagia di dalam hati. Semoga kita berjumpa lagi. Konten kali ini cukup segini aja ya. Dan kalau kalian setuju dan suka videonya silahkan komen di bawah ya. Kalau kalian ada versi dari kalian masing-masing silahkan juga request di komentar di bawah video ini ya. Jangan lupa subscribe dan share juga ke teman kalian masing-masing ya, bagi yang belum. Dan kalau kalian setuju dengan konten ini, kalian tulis juga ya di kolom komentar. Dan jangan lupa juga tulis asal daerah kalian masing-masing, terutama orang-orang Sunda ya. Kata orang Sunda mah kan gini ya brother, sok aya paribasa geuning, nangtung ajeg cenah babarengan najan nyawa nu jadi taruhan ya kan gitu tah orang Sunda mah. Gotong royong ya. Sok sakitu bae lah. Abang jago. Sorry bang jago, ampun bang jago.